Buat persatuan ngalambangkan persatuan. Lagu klasik anu asli melepas lidang dosang sangkan jadi calon cara bidang kawalan si moyo lelakon di bawah
mengganyanggakeun ibu hajat anu baladu. Merupai ci gambaran paku sipat mangrupa hiji gambaran-gambaran sifat mah jalma ieu mi banda apa jeung cai asmana Allah muka kagungan sifat murah kelawan sifat asih murahna di alam nyata asihna di alam goib maksad badhe medar wayang purwa wayang teh gambaran manusa nu gemelang di alam dunya luikeun catur nu kapungkur mapal riwayat zaman baheula kacariosken di jaman animisme dinamisme para wali nyebarkan agama Islam tengangke perantawisan wayang nyawayang janten perlambang-perlambang pikun kahirupan manusia yen manusia tenu diwajibkan tapakur sinareng tasakur rugi kerjalma upami jalma teapalin kana buku pituduh pon kitu deui untung kerjalma lamun apalin kana buku pituduh. Daya sanes ieu buku pituduh teh nyaeta kitab Al-Qur'an dawuhan Allah Subhanahu wa taala anu teu beunang dimangbangan deui
moal aya jalma anu salamet tina jalan salah, moal aya jalma anu cilaka tina jalan bener. Kinaria pupukaning catur gentra ingkang mangun sinarita nyawiosaken kawontenan di Tegal Kurusetra antara pihak Pandawa sareng Kurawa nuju ngalaman peperangan dina gelar peperangan Bratayuda. Hartosipun Batara ikut turunan Yuda perang. Pandawa coba jumlahna 5, Kurawa jumlahna 100, hiji banding setan 20 nu ngagoda ka manusa. Tempatna di Kurusetra. Hartos naik guru iku letik, setra iku Tegal. Di Tegal Kurusetra, bau hangru mahabu, bau hangru bangkena para pahlawan anu gugur di medan tempur perlaya di medan danalaga, pati di medan jurit. Seueur bangke papalatak lir pindang hurang, mata ketir kaayaan di Tegal Kurusetra. Di Tegal Kurusetra teu aya tatangkalan anu jadi. Istuning bau hangru mahabu mantak sebel mantak mureuh. Cingkaro ceakna pahlawan anu teu acan ngaleupaskeun nyawa. Kitu kaayaan ku ganas-ganasna ieu perang Bratayuda. Kacarioskeun dipasang gahanran dua tangan. Nyaeta di kemahna Prabu Batara Kresna ngangkir linggih ingkang rayi penengahing Pandawa Raden Arjuna. Oge teka kantun ngangkir Arya Bima pisek kesetiaan Munggul Paunang. Oge ulu cupu Pandawa Kisemar Badranaya sareng Asra Jinggalan Dawala anu samit tungkul hamarit teludhat nyembah narimang sabda ajrih ningali pamursang Batara. Waruga Jatining Waluya, Waluya Jatining Rahayu, Rahayu Jatining Sampurna, Sampurnaing Masuci Tunggaling Kaula Gusti, Tunggaling Kaula Gusti. Ya saur ngira tahan anak panjang singgihing sabda ya uningga ya sabda saur ngira tanana panjang singgihing sabda uning ngawis mama walapak pipini ngasih ya dening wong asih aja ketara aja ketara migawe babara sritin uning pasewakan busana busana maneka warna sritin uning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna
serba kapustek unian pajrahing sarwa rukma. Ya sarwa rukma. Manet narawata nyutat riwayat baheula nyung silakon tihari wayang ngujanten pelambang tulisan para wali rekaan para pujangga nganung sastra rejeng sasmita guaren jaman kiwari bukaan germanusa sadaya di alam dunia. Ditinggal jasa aulia waris aji para wali wenang nati masuk mawening nati masuci lalakon carita di pedar kujur beratak di dalam kanda buana nyuk curug galur nukap mungkur mapar riwayat zaman baheula kat syarios kenyata di Tegal Kursetra nyaita Prabu Batara Kresna ngangkil linggih penengahing Pandawa Arjuna Arya Bima oge tekakan tun kasepuhan Semar Badranaya tungkul hamarit lutat sembah narimang sabda ningali Prabu Batara Kresna tewantun batuk-batuk acan sate acana Prabu Batara ngandika kuagengna wibawa sareng komara lami-lami ngandika Sri Mapatara Kresna leuleuh gede atap pertela melas melis nu pinuh wibawa. Ela kalah. Yai, yai kaipe. Bagea sasumpingna yai, yap mernea kalau akan. Geserkeun kursina supaya teu pahaok-haok dina carita. Sangkan caritana kang leuwih jentre, yap kapayun yai. Nampi daten pembagai kalayanun katampi sembah sungkem kaunjuk panjenengan Raka Batara. Yai kaulanun sembah baktimu aku terima dening tangan loro kiwa tengah simpen punya tepo dek pastaka yai timalan oge kalih nati eta bilih rai sir kalepatan ageng semawenten alit tiluhur sausapra muti handap sehebas dampal mugia salira tekenging kirang ngapunten karayi panjenengan kaulanun Raka Batara. Yai yai kaipe kaulanun kaula dina perkara kasalahan urang saling malum yai da urang mah manusia salah wae lain setan bener wae lain malaikat salah jeung bener eta parantos janten katangkosan manusia yai urang pada saling malum. Oge kalihnat oge kaping tiga nati eta naon yai aya pikeur saeun naon pangnas salira ngangkir lain dina wanci ngondang sanes dina mangsa aya pikeur saeun naon eta Raka Batara oh kieu yai timalan ke salese yai mangga yai Werkodara yai Bima yap kapayun kakang gode kapayun akang kucaliteng yai kapayun yai kapayun pula cukup aing di dieu aing menta dihampura bisi aing aya kasalahan tis diluhur saus haprambut dihandap sebas gampal bisi aya dosa nu dihaja jeung nu teu dihaja aing menta dihampura akang kucaliteng yai yeung urang pada saling maklum yai. Aya naon ieu teh? Pangna salira oh kakang kucaliteng ngangkir para Pandawa sadaya. Ke yai antos yai. Saha itu jang kewok di juru? Eta teh saha? Eta teh Kakang Semar. Nah, Kakang Semar.
kermah kulitna hideung katambah-tambah diuk dina juru. Ai sugan teh kalangkang Bima. Ngegebleg sugan teh kalangkang Bima. Yap, kapayun Kakang Semar. Kapayun Kang Parmar kaharemar. Aduh aya anak. Amuing aya anak. Jarung sapotong diangge ngahareumat jagat angeun kelor wahreo surapi domba pangaranna Kang Timun saksi ti bentar parahu maju ku barat ayana Jisimap dipun Semar ngaturkeun semapang ngabaktos pangaulaan Gusti Batara Bili ayak kelepatan ageung simawonten alit mugia teu kirang ngamaklum ka Jisim Abdi tangtos urang salaku manusa nu kancikan ka kelepatan mugia urang saling maklum Gusti Batara. Ya teu kira ngamaklum Gusti Batara urang pada-pada saling maklum Kakang Semar. Ngaturkeun wilujeng seun kana jayana Pandawa dina waktos ayeuna. Da parantos aya dina kaunggulan Pandawa dina waktos ayeuna teh seun. Nuhun Kakang Semar kana pangrojong para pinisepuh. Timalan-timalan seun. Aya pikir saeun naon ditera ka Batara kieu nyai. Saperkara akan tenegrakeun rasa ka sono nyai. Anu lawas urang patare mah dampal jiga kieu. Dina mayunan perang Bratayuda nyai. Timalan oge kaduana ti eta akan teh nyumangetan ka Pandawa wireh Parm Pandawa tina waktos ayeuna keur kayaan jaya euy. Timalan keur pinanggih kajayaan. Kaunggulan. Timalan tapi tina sagigireun eta akang ngaraos kesel, ngaraos bingung teu manggih tungtung susah manah nu taya kawadahan. Nu taya sudana. Naon Raka Batara ditingali ku akang. Di Bandungan ku akang yai dina mangsa perang Bratayuda dina poe ieu ngaraos akang ningali yai teh ngaraos teh semangat teh luntur kasumangetan jiga nu luntur kasumangetan perang laras nya naha faktor naon ieu teh yai. Nah aku naon pangayai nepikeun ka leeh kasumangetan. Akang ngaraos bingung yeuh. Cik, aya naon yeuh? Wejar meneng-meneng lara-lara denatin nira. Gusti patengeatin nira. Wisma Solendra salin pawarna salin pawarna lah ulang maraka meneng olohok menglir kemangkat dun Arjuna penengahing Pandawa bingung teu manggih tungtung rasa susah nu teu kawadahan ditaros kitu ku Prabu Batara Kresna yakin pilawaneun Arjuna teh dina waktos ayeuna guru besar Pandawa nyaeta Resi Drona dijajar sokalima
Arjuna ngan ukur netep kosong kitu kaayanana lantaran anu pilawaneun Arjuna dina waktos ayeuna teh guruna kitu kaayanana. Lami-lamingan dikasa kedapan putra wangsul margane pun peteng penggalih ngandika. Coba jawab net, jawab cik waler ye Raka Batara yai panak hapunten satu acana panak kaula leeh kasumangetan panak kaula luntur kasumangetan saleresna teh aya faktor Raka Batara faktor naon yai naon anu janten mamala nyaeta kaula teh kedah ngalawanan Kanjeng Rama Guru Resi Drona dina waktos ayeuna majeng ka Medan Danalaga. Kapan kauninga ku salira yen Rama Guru Resi Drona teh guru Pandawa sareng Kurawa. Kaula diajar mentangkeun panah, kaula diajar perang teh nyata ku guru nyata ku Resi Drona. Piraku kaula ayeuna majeng ka Medan Danalaga kudu perang jeung guru. Naon kasebatna murid, naon kasebatna lamun tega maehan guru. Naon kasebatna tong boro dina meunangna dina elehna hasil tega maehan guru. Soho bipikir Raka Batara. Aduh yai. Yai kaipe. Kaulan kaula Raka Batara. Nah eta pipikiran yai. Eta emutan teh nepikeun ka kitu yeuh. Nepikeun ka polos yeuh. Dimalan. Lamun kitu carana mah urang teh bakal eleh. Bakal tumpur. Bakal tumpur. Sawios kaula tumpul asal we nyaeta teu aya maehan guru Arjuna teh suci taya maehan guru. Itu Raka Batara nah yai ya dina perang Bratayuda Dorna jeung Arjuna guru soteh pribadi yai antara Dorna jeung Arjuna eta mah pribadi yai ari hukum lain pribadi ai pribadi lain hukum. Da urang maehan Dorna soteh dina kaayaan perang Bratayuda yai. Timalan. Ieu urang melaan rahayat. Melaan kaum-kaum rahayat. Nateunyaah ka rakyat. Nateunyaah ka masyarakat teh. Sobi emut teh. Rakyat anu katalangsara nu teu maes teu meuleum ka babawa. Ku jalan perang Bratayuda. Ayeuna yai rek mundur di medan tempur, pelaya di medan Danalaga. Rek mundur, rek nyingkah di medan Danalaga. Gara-gara sieun ku batur ku umum kacap umum Arjuna maehan Dorna. Arjuna maehan guru. Maehan kolot. Kumaha ceuk umum Raka Batara? Picarioseun meureun kaula teh tega maehan dulu. Aduh yai, yai. Nepikeun ka kitu eta emutan. Nepikeun ka pundak. Nepikeun ka pundak. Akang bade naros yai. Timalan. Ayu yai waktos di istrenan. Naon susumbar? Naon geus sumpah harita teh? Sumpah anu ku yai ditepikeun ka rakyat. Kaula teh bakal nyah ka rakyat, bakal bebela ka rakyat, bakal nyah ka kaum leutik. Toh pati jiwa raga ka dieukeun nyawa nu dipalar ka kasalametan bangsa jeung nagara. Bohong ye. Bohong. Nepikeun ka kitu bohong eta cerisot. Jalir janji.
lan calinci nguncap mulang udar tina taligana. Cicing Kakak Semar. Hapunten, hapunten, hapunten. Cicing, cicing. Jawab nih. Jawab. Jawab siap. Naha syarek lan calinci. Uncat mulang udar dina tali gadang. Rahayat sia, rahayat sia, anu hidup-hidup ujia. Rek diumahkeun nasibna lamun sia nyingkah di medan jurit. Dalir janji rek umah sia. Cobi ya ijab. Ya. Dewek mandi diwe nongol dina jendela nyumput we teu weleh nyumput ya waduh eta ketirna dina Bratayuda deuleuh ketir lain mah komo keur mimiti perang Bratayuda nempo mayit utah dewek mah babalatak mirip pinahurang eta mayit. Aya nu potong leungeuna katembak leungeuna potong leungeuna katembak buluna potong buluna katembak hatena potong hatena eta mah bapak guru aku ya petir kieu duh perang Bratayuda heeh ya alah ibu pajak yeuh alah atuh euy main-main di Pak Hajat. Alah hatur nuhun Bapak Hajat, ijab Allah. Ngeureun ka sieun. Ridho Pak Hajat. Tapi ya ridho mah. Alah. Ya. Dina mayunan perang Bratayuda deuleuh. Heeh, cenah mah di denge-denge, mah di denge-denge ku kuring. Yen juragan Arjuna teh embung deuleum maehan guruna. Mungeun maehan Resi Drona. Kacau tewek mah eta guru sote na pribadi sedangkan ayah pribadi malin hukum hukum lain pribadi nu dibelaan ku Pandawa teh nagara jeung bangsa lain pribadi ya pan baheula we Arjuna keur mangsa dilantik keur mangsa kompanye Arjuna adenge usia sejumbar aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah tapi kadang-kadang geus geh dina porsi ngadon culang cileun dengan palingeun. Ya. Komo ayeuna wah di TV-TV nepikeun kabela-belaan itu ngabela dieu. Wah kacau we rakyat mah kacau barau. Baceco we, baceco. Gede-gede genggerong. Mana gede-gede genggerong komo we nu sidang kagaru gua ieu. Kumaha sidang? Nu sidang? Cek uyuk, kitu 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 kitu. Cek uyuk, kitu kitu kitu. Hari aing nanti nyaho, malong mah kitu. Ya. Dah rakyat mah tebutu bau sumur. Rakyat mah tebutu janji. Nu penting bukti kenyataan. Benar? Rakyat mah tebutu bau sumur. Wah, nah mikiran-mikiran politik, heh. Liur-liur. Omo heuh dina sidang. Omo meureun eta teh saksina teh saksi bayaran. Sidang MK. Nya. Kagarugu we aing. Aing ditanya bebelek pepan. Ditanya ieu bebelek pepan. Naha aing nagara aing teh dimaen-maen ieu teh? Wah, ieu teh hukum komo tah hukum? Kumaha hukum? Ya, hukum. Nu maling TV, nu maling radio nepikeun ka di teungeulan disiksa. Digunjang ganjing tapi nu maling duit rakyat duit negara korupsi kasebutna diantap ke dianiaya biasa jalan-jalan bari bisa jalan-jalan diistimewakeun deui sabab kajahatan teh aya dua hiji white color cream nu kadua blue color cream basa Inggris teh eta teh basa hareu Inggris ya naon bulu color cream bulu color cream naon white color cream jeung teh jering
iblok kalor kremtek kajahatan kajahatan anu dilaksanakeun ku jalma-jalma nu laleutik saperti curanmor, narkoba, narkotik, maling TV, maling radio, mok ayam, maling gamelan, gitu. Maling gamelan. Ya, eta dihukumna wah, digunjang ganjing, disiksa, diperwaksa, malahan mah diduruk. Alatna ge teu pira. Teu alatna ge teu pira anu kitu mah. Obeng yang bedog tapi lu disebut white color crime kejahatan-kejahatan lu dilaksanakan ku jama-jama lu diluhur lu berkerah putih lu berdasi modalnya naon gitu pulpen sekali gak gitak-gitakin pulpen duit rakyat duit negara pindah ke rekening-rekening pribadi ayat itu tak ayo gak ya kalau beda cepot penggelajin cepot ayo nak Alah, pikiran ayah merayat begitu, malah mak kagugu ahi, kamari berkompanyo, merek sajadah, berkompanyo merek karpet tunggal masjid, itu kapilih kurayat karpet tu dibagi kau tu coklat aduhi, coba leh kita, wah mau ayah nama pan, non, mau barigo, pak gede-gede, pak kasep-kasep. Coblos, ayin jadi pamimpin, coblos non, jadi rakyat coblos iya, partai ayin bari jen ngomong teh lagi tanya bos naon ya teh bos naon ayo ya nah, ya teh nepikin kaki itu ayin igin santri legeg, legeg tipa santren maca Quran tipa budak, maca hadis tipa letik tapi hirup di akur jembatur goblok gitu kan teh ya nepikin kaki itu kom ayeuna agama dipake politik ya nah nu matak aing mah kitu we kagabah teuing ya ha kagabah teuing nyarios teh paduli teuing goblok tewak-tewak aing kumaha lamun aya nu kasinggung ha kumaha lamun mun aya nu kasinggung paduli teuing nepi ka KTBC lain urusan aing aing maksudna bisi aya nu lewat ha bisi aya nu lewat aya nu lewat geus diduruk meureun ya paduli teuing kai loba kene nyeun deui aing mah ya amit-amit tuh inget kasih cepot ngomong gagabah tuh nepikeun kaih maraka jahanam mungkul saya tahu pia ngomong nate ayo dewek majang rakyat letik ah mual mimilu cicing ya kuring mau di kampung bau lisu numata ke urang ayo tingkatkan persatuan jeung kesatuan gotong royong ya sabun ketan nu matak dina TV geuning kamari nu demo melan pamimpin acek kuring mah acek nu bodo wajar debat pamimpin ngabelaan rakyat nu ulah sote rakyat pas para saya ngabelaan pamimpin nu matak bersatu we nya pinternya kuring da faktor kopeah ieu teh da kopeah da ieu teh kopeah teh geus ditawar 10 juta usaha nanti dipikeun kunu kelo nah kuring mah di dieu we ya nya da tewa yai cik walari presidona teh guru soteh umnon pribadi aing rakyat mah nyaeta hukum naik cek rakyat mah eta teh negara yai negara mah teu ngabutuhkeun pribadi yai timbalan rata batara kumaha siap majeng ka medan laga ampun para luhur rata batara ampun teuing kaula kedah maehan guru silaka pun kicaran Pandawa pasti eleh genuare eleh oge da kaula mah melahan guru aduh nepikeun kaki Satria kitu patut
Kadieu sih. Alah, ampun kakang Bima pun. Sial di canang pun kuraya, dipilih kuraya. Aisyah ayo narik melan rakyat tapi geus gagil. Wong edan. Aya anak cicing. Sial rakyat. Nepikeun kang ngorbankeun jiwa raga. Demi ngorbankeun nagara oh demi nangtungkeun nagara jeung bangsa. Kari-kari sia nontonan teu jeung rakyat. Amuing cicing. Sumuhun. Aduh. Bapak aing nepi ka tengah cedok kitu. Cicing sabar. Eh. Kolot tujuh turunan teh. Bakam ka dinyagan. Hampelas umurna. Nepi ka cendal aing mah. Pangarajengkeun lajengkeun cicing. Aduh Semar. Asia. Siap. Rek kumaha? Wayahna. Eta panginitan maneh. Ngaku si Drona guru wayahna piceun heula. Da ieu keur ngabela rakyat. Eta mah pribadi lain hukum lain pribadi. Guru sote keur diajar. Guru sote keur diajar pribadi. Hah? Bela rakyat. Hah? Prabu Batara Kresna dasar manusia tutuang samania. Arjuna anu jubingung dicarekan ku Bima lajeng dicanda lembutan Arjuna nyawang jaman kapungkur dina jaman peperangan dina gelar Gatot Kaca gugur jaya perbangsa itu bayar. Nyandak lembutan Arjuna ngadongengkeun lelampahan jaya prabangsa nuluykeun catur nu kapungkur mapai riwayat jaman baheula. Gatot Kaca nyaeta kapetok pikeun mayunan Wakarna kapetok janten Senopati Agung belaan Pandawa. Kasep Gatot Kaca ibu teh melang kasep kapan kusalira kaemun yen Adipati Karna teh gaduh senjata kontak tiwasa anu bakal ngancurkeun awak hideung. Putra Gatot Kaca sadu mundur patrangulan pikeun melaan rakyat. Kasep Gatot Kaca ileuleuyan sapun nyere pegat simbay paturay patepang deui. Kasep Gatot Kaca pamit bu. Kasep Gatot Kaca pamit. Hey!
Kapan dawa? Atuh Raden Gatotkaca nyandak mahkota kerajaan Prabu Suyudana. Atuh Adipati Karang teu konsentrasi dina mentang-mentangkeun banah kayaan ningali Raja Astina di alung-alung di heureuyan bet kaca. Kurang ajar si Prabaya. Raja aing metikeun ka kitu. Karena paman paehan sigon kaca paehan. Kurang ajar teu sapah. Kurang ajar si bet kaca. Sugan budik panas. Kayana
jika namua kena dei wakwaden panah konta muda gaulah mirfeka ayah soratan ketinggalan si horeng kita sorate guru naku anjen anu parantos kubur di medan tempur anu parantos mati kayangan nyaeta resi kalah bendana anu hoyong pabarengan mulih ke alam kalang dengan teh sarang Raden Gatot Kaca lo weh paman ayo orang pulang lo ayo orang pulang ke alam kalang dengan ayo lo emang ayang pulang eh olah paman baulah ayang hancurkan korawa ayo lo orang mulang lo wayahna eta konta tiwasan kudu abus karena beteng hidup yakin kau ningaku hidup konta tiwasan lamun kena ke gunung rungrung kasagara saat wayahna lo salira janten korban dina waktu sayuna wayahna lo pikir keselamatan bangsa jenah takdir tak bisa disingkir kadar tak bisa disiklar papas dan menutup mipa kontak iwasa amles karena beteng Raden Gatot Kaca lir keris manci waraka atau Gatot Kaca kukur kaya anak perlayan di medan darat mati kaya karena
nyata langsung nyingset di kareta. Yakin Gatotkaca bakal ngarugrugeun diri ka karetana ieu Adipati Karna. Cilaka mun kitu. Sumpah bina tak kiri-kiri.
sanggup, sanggup. Nyapa, bagja ini, kadio ini. Akan godek heji berakhir tembongkan mana kesaktian kasidorna bahwa mana mampu ngelehkan sidorna mangga kakak godek jing ini rampung daututas pangan tika tak digaskan pun pinar berang Semar kaulah, sabab kaulah tongkoh kene, kabedol kurasa emosi, nuka itu nampakal gugur meneh tempur pelayang meneh perang, wayah naping kaulah kakak semar, bangasin banget, ayo kakak semar. Semar bandar nangka masih ngelo daging juga kan semir syakar nasyah bangkasyah ngelo nasyah nah tak kolot ya rek kami dan dana laga dulu rek perang mudah-mudahan we pandawa inna kaunggulan. Ayo jangan you
Kang Semar Kadieu. Makasih. Kang Semar Abisen, wayah na aping jaring kaula mangga mangga mangga. Jang, keluar akang silai. Eh, naik. Parukana dewek tinuturkeun. Mini cilik we dewek. Cepot bade ngaliwat heula. Nah, menete. Siapkeun pakakas kaula mangga seun. Ya. Batur mah keur susah, batur mah keur bingung. Ari bapak aing nepikeun ka seks montok we. Teu weleh bohai, teu weleh seksi. Jeung agan mugia kenging kaukula doakeun we dawala sumuh Pak naon deuleuh Jang rek perang deuleuh wayahna cing saring sing pagaan kanci cing saring sat pagikeun wayahna Pak iya deuleuh Jang diuk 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 Hari ini lain ukuran, tapi kagungan rumah kawan mah. Hari ini lain ukuran.
siapa murid ginuluran, siapa nasihat di neganan. Sang syaran pratapai golan kuda arba puspa. Arba puspa. Anterkeun kaula. Gusti, nepi kun ka kitu eta. Edas. Eta kuda nepikeun ka ngarti kitu euy. Nepikeun ka bersih euy. Nepikeun ka mulus. Edan. Hampura cepot teh dibejaan ku kaula. Yen ieu kuda teh embungeun ka antelan kunulian teh. Tapi khusus ieu mah keur kaula. Edan. Iya kuda leuwih satia ti kabogo yeuh. Hayu kabogo ditoel batur ge ngajeun we teh. Gila, mending kabogo kuda euy. Hampura arba puspa hampura. Mangga tuh Agan, wilujeng Agan, wilujeng Agan. Mangga Kakang Semar. Ayo buru-buru sih teh. Agan, cepot. Mangga tuh di kantun. Mangga cepot, jik siapkan peralatan kaula. Mangga sun di kantun, mangga. Nah diheroyan deh setate. Hampura arba puspa hampura. Nah dah itu pegel atau dada ditajong. Weh pemajikan sih tembok deh gua ingin gitu. Arsuna tutunggang kuda. Sinatria tunggang jaran arane kesatria tutunggang kuda jaran kumpai sipan syarapai tong tak toker lir kuda beger raksak lan kricik arane keracak sadar sora insak ngacak jagat arane kricik sadar raksukan jaran gemicir lumpat kuda sinarangan kricik kikiricingan namane pun jaran utawi turangga turangga manik tutunggaran sang kedali mesut lan maut pacut pecut tempelan kampung kumangsa dipecut jaran kapincut ane jari talung apa jaran ngaladen mboten ngengken drehem awis makat sinarangan makatan berikan gonceng adia Ah, lebih segala dipakai. Kuda jadi bagong.
jelma anu satia satuhu ka aing teh eueuh. Aing ge bagong. Di ka bagong. Aing paku awewe ditolak wae jadi ka bagong. Dah, ayeuna mah loba nu PHP awewe ge. Pemberi harapan palsu. Ha? Dewek teh loba kabogoh mah ngan anu bogohan eueuh. Dewek mah lamun bobogohan jeung hiji awewe tarek putus, tarek ke sana teh sabab beda keyakinan. Aing kuring mah yakin bogoh ka manehna, manehna mah teu bogoh ka aing, yakin. Ya, ya. Tapi kana kana pak bagong kieu aing mah. Jelema geus eueuh nu bogoheun ka aing, ka bagong ka paksa aing. Kacoak bagong. Ya. Ya. Alah, nepikeun ka kieu aing ngarasiban deuh. Hai sagala dipake kita yang nutan satria aing mah teh. Jadi itu nama aing juga juragan Arjuna. Mana pikeun ka kieu deuh lo. Ha? Nah, saya teh nyamuk lalakon. Alah. Alah, umpak bagong deuh euy. Tapi samemeh tumpak bagong. Dewek rek tut ancingan. Manuk naon anu huruf aya huruf ean. Ilang ngongolang manuk taon anu mimitina huruf e tapi harus dimonetasi mas elang bener eke bener cing pembadean deui manuk taon anu huruf e na dua ha eke bener lamun pembadean deui nu hese sia sok naon sok manuk taon anu huruf e na tilu. Salah, goblok. Taluk, taluk. Sok naon-naon geun? Taluk. Naon hurmon, naon manuk naon anu huruf e na tilu. Jeung aing mah bango. Tengok goblok dina laguna. Sambango e sambango. Bener ya bener. Ya. Nepikeun kaki ditolak perasaan cinta euy kumanehna. Waduh, hatiku nepik hatiku nepikeun ka rapuh. Hancur hatiku. Sakitnya tuh di sini. Kadang-kadang euy, ya. Apal maneh pasipadana wewe? Sabenerna mah wewe teh ya sabaraha rupa? Sabaraha macam? Hiji awewe saldo. Salurannya sudah dobol. Anu kadua awewe sepion. Naon sepion? Di tempat sepi langsung awan. Aya awewe busi. Naon busi teh? Busna hayang di sisi. Ya. Alah, nepikeun ka kitu. Alah, nepikeun ka duh, aing ditolak cinta teh kieu makana teh nyeri usia. Tapi geun ka gegeringan aing. Tapi geun ka teu milu latihan. Tapi geun ka teu milu latihan. Ya. Malahan mah dewek mah asa jendel teh ku awewe. Aku nembak ka dia, tapi dia nya diem. Aku ceuk peribahasanya nembak pada dia. Lebih geun ka jadi hatek anjing aing. Ditolak oleh dia. Tidak ditolak. Aku sudah putus sebelum pacaran karena aku pandewe teh nembak aja wewe ceng teneng aa bogo diem dewek nate neng I love you diem dewek nate neng aa bogo kan neng diem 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 kawin sama orang lain rapuh hatiku diem diem kawin sama orang lain ate. Hancur hatiku. Ya, Pak Kuda deui. Yang nyaho lah. Sok hayang Pak Kuda dewek lah. Sok. Ya. Oh, poho kala kanyut kuda bagong teh. Paingan leuleur. Hayang bagong mah leuleur kieu ye. Ya. Eta tinggali leutik ka bocor oli remna. Hei, bagong teh bikang. Bikang. Udah tanggulan mulai. Alah. Alah. Sok lah yang nyaho lah. Bak. Iya. Dadah. Selamat tinggal.
erakeun aing, aing erak bapa hajat di sawer 100.000. Hei, hei. Hatikeun kaki itu eta aing. Goblok, udah. Bikin kangerakeun kieu sia teh. Bapak Hajat, alhamdulillah duh hese. Kayak dalang, alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah nepi jengka. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bapak, alah. Nepi jengka seungit eta leung Bapak Hajat. Seungit cotek nu mere duit. Nepi jengka kitu tah. Nepi jengka kieu tah Bapak Hajat bela anak dewek. Bu Hajat aya? Aya. Alhamdulillah jajak Allah urang ka Siro. Alhamdulillah 100.000 Ibu Hajat. Alhamdulillah. Tah kieu dewek hayang jadi dalang teh. Mun nyawer. Alah, ieu kieu teh megarong deui. Alah. Pimpinan barong saya mah. Yo, dewek euy rek eta deui euy. Naon deui, Kang? Numpak deui tadi mah ngempes euy. Iya. Geun-geun sok sia goblok. Sok sia molor di sok molor. Mun sia molor moal di moloran ku aing. Mun sia molor moal dikawin ku aing. Sok sia goblok. Sok sia. Itu wae enggak hanya biasa, tapi kalau sudah jadi mantan itu luar biasa. Oh, sayangku, nepikeun ka kieu aing aduh. Kadang-kadang lamun geus inget ka mantan, sok nyanyi ge sok salah. Pacarku dia main gila, jadi kekasih kok tidak setia, setiap hari ku doakan dia semoga mati ketabrak beca. Beca, beca, tabrak mantan saya. Aku ambil senapan, dia mantan di depan. Aku ambil senapan, tembak mantan di depan. Tembak mantan di depan. Mantan, mantan, lu mati duluan. Hah? Oh, dendaman, oi, anjir, oi. Karena aku tidak suka dangdut. Hah? Karena aku tidak suka dangdut, tidak suka menari. Gimana aku mau menari? Aduh, aku tidak suka menari karena masa lalu suka menari-nari di hatiku. Kayak begitu. Alah, kagok kun beberen anjir. Kok ngomong alah. Kagok kun susubuh. Alah, nyanyi ge sok salah euy tadi teh. Alah. Kok panona kana susubuh. Heeh, dewek mah heueuh eta ka Bapak Hajat, teu leuh ngadoakeun. Ka panganten mugia
Cing panjang jodona, awet jodona. Ya, cing sulangsar. Ya, cing gaduh turunan anu soleh tur soleha. Dinoakeun ku Mang Cepot. Ya. Da dewek mah heuh dikeluarkeun keur kelas 1 SMP oge. Ku guru keur sakola. Da dewek mah da bangor. Kelas 1, kelas 1 SMP. Geus udud dewek mah geus karoko. Geus karoko. Dewek teda soko barengan we jeung panayagan jadi beki udud si jajak kana. Eta mah keur diajar matematika. Ingat kene aya guru ngadeus utuh. Teu pautuh. Ngadonsi Dr. Andes utuh. Dewek teh teda ajar matematika. Ijin ka pautuh. Toh, ae Pak. Oh, da CS teh guruna. Utuh MPD. Auto, cekuring teh, izin heula abdi, kemana si teh pot, apalin segala jawaya, kemana pot, bade ee, uji ke kamar mandi, ini ke kamar mandi, teh nyaho lain ee aing teh, kalah ka udud, ae meureun, hasup udud teh, ka keluar di jendela, eta mah guru nyusul, cepot, asia naha, non, nilai latuing, ee. Iyo, Pak, nuju ee, asya ee nabul. Ee nah, nuju kene. Eta mah kuburu di dobrak. Ayo, goblok sia. Kuku udah martabak, tete. Ee nah, setengah matang. Ee setengah matang. Cintaku padamu tak besar seperti dulu. Yang maunya mana sendiri, walau salah tak peduli. Sayangku padamu tak besar seperti dulu. Yang maunya mana sendiri, walau salah tak peduli. Suling tujuh suling beda ukuran saja, akan tiupan baik lah. Tengok mesuling kambing, siapa? Bagong bikin kanundutan kia aing nyawi, sama rup na aing tiker dongeng gitu. Nah, siap. Dan lah, aing hayang nyaho pak bagong doi aing lah. Alas, oh iya. Dadah. Selamat tinggal. Buruk.
Arjuna parantos miang ka Tegal Kurusetra di nyaeta di bencangan Pastra Jinggalan Jawa ke Semar Badranaya kacarioskeun di pasisian Tegal Kurusetra ari nyaeta simpatisan simpastisan Pandawa sang Kurawa samina hidupkeun hempak berbayak sakitu kayanana para simpatisan Pandawa sareng Kurawa acayoskeun nyaeta simpatisan Kurawa nyaeta ti nyata kalayan ngakungaran kalabu cengir di nagara Batamera iya kalabu cengir ngangge aletan palawa driwulan hangkot buta iya kalabu cengir dipirik dari bendong mafia Yeah.
sister, Maimunah, Maisaroh, Maebon. Nah, sete. Bagus ji. Abdi teu acan nampi ka HR. Naon sete? HR geus liwat. Kadieu Emon. Lamun keur cenah terang materi ka sebelah ngurus tutut aja.
nyaho aye nyaho nyah nyaho nyah duka anjing sok di bulan nate kok sih kuai anjing torek ya teh torek kena teh kena tanya nyaho kena tinggul sebelah kena teh saha bapak main numaon anjing apa goblok ke spiral ya teh ke spiral aye nyaho ke nyaho ke spiral di YouTube saya kena teh torek kena teh wah bapak mana maon ubaran kututut lepok anjing tutut jeung kandang-kandang usia jeung balong-balong na lepok usia toh nya ngalieu ka aing ngalieu ka aing ngalieu ka aing nyeduka lamun aya gaji dipaehan sok wae kajeng kana duit jeung pawaturan nya udah bagieu mah nya bare tarek ya anjing sebelah sebelah aku bulat tutut lebok usia jeung kadang-kadangna jeung cangkang-cangkangna lebok usia sia teh torek torek aing mah kunaon aing sia teh torek nah da aing mah geus waras aing mah waras nah da aing mah geus ka tabib kamari ge mas geus dipilahan ku aing goblok teh Adia watur watur. Ayo bahu di Majalengka. Tapi kita panjang bahu ngeceh.
Diuk. Pan penari ongkoh. Dan ingin jai pongan, haram jai pongan. Mending oke kenjeringan, takunian. Haram jai pongan, haram. Haram jai pongan temenang. Ngigel temenang. Ridonya suami, ridonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Lamun mun salaki eger pusing, ibu-ibu jangan pusing. Mending bukakeun sleting, bukakeun tolol jeung samping.
anu nolol dina samping Kang Eta. Asongkeun hutang ajeng pingping. Sigeun. Ditambahan. Mun salah ki hayang nyandung awewe kudu ngadukung. Sap teu meunang di embung-embung sabab nura geus melendung. Si anjing eta nepikeun ka kitu. Aduh eta mae itu non. Ayo lupaan haji tapi beungeut bangor ieu teh. Tukang ulin manehna. Tukang ulin. Beda di kupluk lagi nyengsol. Nah, sate. Heun ini tiri-tiri ka itu. Nah, sate. Saya itu ada dalik degan. Alah. Tapi kan kalesot itu.
Coba. Gitu. Aing mana lesot ku naon? Aing mah geus geus kitu, aing tadi na cadi hadean di ka bengkel. Ah, sia. Aduh, ampun. Sok kaul, kaul atuh ka pahajat, kaul. Merek bos. Uring rek nyanyi mirasantika. Lagu dangdut. Nya eta mirasantika. Sok. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya, ya, ya. Cingsu banget, goblok ya siap backing vokalnya. Backing vokalnya cingsu banget. Lamun siya di sumanget, tembok wain. So, cingsu banget. Oke. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya, iya, iya. Cing balik aja. Buatnya, iya, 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 iya. Iya, iya, dicontohan, Pak Inge. Kumaha, bos. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya, iya, iya. Bagus. Sip, sip, oke. Okay. Apa mana oke? Cak-cak nu gede. Toke, tambah toke. Ha? Toke. Oh, geus digentos di bawah heula ge toke jurik. Kayak motor sih. Ya. Sok. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Nepikeun ka kitu sia teh abong ka kaya tim piano goblok. Hah? Aya tim piano tuh mun teu boga indung jeung bapa. Ya tim piano mah teu boga gamelan. Sok sakali deui. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya. Cing manehun manehun sentimen anjing ka dipokala ieu mah. Aku aing dideukeun. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Mantap. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Ditungguan anjing di terminal ku aing ya. Bikin kaki itu. Situ mah boleh
berpendidikan ya. Ya. Situ mah goreng patut ya. Ya. Mun abdi kaset ya. Goreng. Undungan si eta. Aduh, aduh eta jalmi di lucu-lucu teuing. Wah, geus terap deui nu gelo yeuh. Geus terap nu gelo yeuh. Lamun aya bongkoy bobolkeun kana sumutna koy. Nya, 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 tekeng, tekeng, tekeng kitu. Ah, tekeng kitu.